maka jalma nu alus lain jelema nu teu boga kesalahan, tapi jelema nu alus nu teu boleh sadar kana kesalahan. Bener acan canggal-welan acan kewe kalau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allati la nabiyya ba'dah. Buar munggaran nu kelar jadi cimata nyamangsa naratas cinta antara hamba manusia. Beber layar tarik jangkar mungkas alam lalagasan nepungkeun janji pasini nu dipatri ku jatuh kerami antawis pamaget istri nulat nyonto Kangjeng Nabi. Conok waktu nyambut catur nyongsi pasini birahi supaya anu ti heula munggaran pakait ati sejasilih pikaheman sang badan titip diri dan mugi kauntun tipung laksana panggeja ati. Supaya anu ti heula geus moal galidir deui siloka kang kalung kembang mangle tawis nangah hiji sagagang kembang kaheman sareng deui kembang kadeuheuh. Ingkang rayi anu senjang ngambah sagara ngarumah tangga neuleuman leuwih ngalagi rabi diabrul-abrul ku dulur diabring-abring ku kadang wargi. Tong jajerih lamun seuk meunang kapeurih sing bisa nadah musibah ku kecap sadrah miwah hamdalah. Dina nyacasna kertas bodas hidup duaan anaking sejang matretkeun keretegning ati nu disaluyukeun jeung mangsa ayeuna. Mangsa nu pinuh ka cinta wanci nu pinuh ku birahi lamunan anu ngajentulir gunung-gunung belah kidul linduh ieu matak timpuh sakolebatna ingetan lalakon mangsa katukang. Anjeun duaan melesatkeun godewa kanyaan wirehing rumah tangga deuk diwuwuh ku sifat asah asih jeung asuh. Malah mandar rumah tangga hidup duaan sing repeh rapih ulah ripuh komodo lamun ropoh. Para asatidah kori-koriah mubalik-mubaligo hormateun sumkuring guruaneun pikeun sumkuring. Ais pangambih pupuh lembur tikawit kades kardus RW RT BPD LB tur LPMD. Ibu mewah bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan hempak berbayaksa rekep dingding pepak sarua moal deuk ngabeda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wanci nu kiwari urang hadir di ieu tempat gaduh maksud nu dituju boga maksa nu diseja cenah bejana rek pangaosan. Tukang dagang neangan untung, tukang tani neangan hasil, ari nu pangaosan neangan naon. Habis neangan pincu. Ceuk ibu pangaosan teh neangan ilmu geratanya ka Pak Ustad nu deukeut naon fungsina ilmu. Maka Bapak Ustad bakal ngawaler al ilmu nur, ilmu teh cahaya. Lamun ilmu geus jadi cahaya berarti ilmu ibu kudu bisa ngoncoran awak ibu, ilmu kuring kudu bisa ngoncoran awak kuring. Tapi naha kenyataan mah ilmu boga tapi hirup poek wae. Palebah mana urang boga ilmu tapi hirup poek wae. Nu hadir di ieu tempat kabeh ge arafal nu ngaran-ngaran ilmu tahajud tapi naha unggal penting urang sare wae. Kabeh ge arapal ilmu sedekah tapi naha fakir miskin diantep wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong pasehat tapi naha ajengan ge gurger wae. Kabeh ge arapal ilmu kasalaki kudu hormat tapi naha duit leutik nyakar wae. Berarti paingan atau ilmu urang teu bisa ngoncoran batur dan ngoncoran awak urang ge cantang tuh bisa. Nya di mana atuh letak ilmu? Tah ilmu bakal cicing dina tilu rupa, hiji dina kolbi, dua dina kauli, tilu dina fi'li. Kolbi, kauli, fi'li. Kolbi hate, kauli ucapan, fi'li pagawean. Ulah wa kanuduh kanu jauh neang nu anggang, korehkeun awak urang sabenerna teu akur-akur. Nyaritakeun dina hate alus, palua kaluar mah pan goreng. Biwir alus tapi praktek na goreng maka entong waka nyalahkeun batur awak urang ge salahkeuneun batur. Ta ieu teh bahasa Sunda kolbi kauli fi'li. Kolbi hate kauli ucapan fi'li pagawean. Ceuk urang Sunda mah tekad ucap lampah. Dina biwir ibu bisa nyarita subhanallah mana gawe. Apaan subhanallah teh butuh gawe da eta mah subhanallah kabeh ge bisa nyebut subhanallah mah pira tinggal ngapalkeun ngan mana gaweuna sanggeus subhanallah geuning subhanallah dibaca batur nyeun gedong nyeri sirah
Gening subhanallah dibaca batur meuli mobil maka jeung amok. Gening subhanallah dibaca batur meuli motor gening sakalor bari ngabudah. Gening subhanallah dibaca batur meuli tanah nasi eta ngadon paeh. Berarti omongan bisa alus tapi praktek nah habet goreng. Well. Mata kolbi kauli fi'li sapinah jurumiyah sulam topek tijan mantek ma'ani bayan balago itu teh ngaran-ngaran kitab apal bapak apal ulah waka ngarasa gagah karek apal lamun acan aya pagawean da ceramah kieu mah ngecekokan sararea naon sababna cenah bahasana ge jalma nu alus teh teu kudu nyawang anu anggang teu kudu nuduh kanu jauh cirina satangtung diri aya saha jeung ti mana aya saha na awak urang jawabanana innallaha ma'ana saestuna Allah teh babarengan jeung urang kuring hayang nempo lamun Bapak babarengan jeung Allah mana buktina jeung rada hese ieu pengajian ibu bareng jeung Allah mana buktina kuring bareng jeung Allah mana buktina katempo henteu urang bareng jeung Allah ku batur tah bakal katempona lamun ibu bareng jeung Allah bakal katempo sifat Allah na wujud na sifat awak ibu cenah Allah teh asmaul husna ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mumin ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahar ya Wahhab ya Rajak ya Fatah ya Alim nepi ka ya Sabur entong loba teuing hiji we akur teu dan teu Allah teh Al-Ghaffar Maha Pengampun mana bukti Allah pengampun sadoraka-dorakana bapa sateu balik-balikna ibu tetep Allah mengagarwan tubu ilallah taubatan nasuha hei manusia geura tobat kami nyiptakeun sawarga teh keur jelema anu tobat maka jalma nu alus lain jelema nu teu boga kasalahan tapi jelema nu alus nu teu oleh sadar kana kasalahan bener acan camel-welan acan kewe kalau